Peuting mah duit teh gableg. Gedang asa keneh. Anjir. Enak enak gede. Oh kitu ku aing dan si karunya rudat cenah sok pedit cenah anjing ku aing. Oh. Maneh teh ciga nu bitu, tapi dah henteu euy aduh. Si eta mah da jelema koret dipenta pasti moal mere anjing kumaha carana nya. Eh, ku kebeneran euy maneh keur naon? Woi, ka mana eta si gaya kitu? Iya biasa ngecek ban, ciga bitu padahal henteu. Ku urang neangan maneh kataltan ku si Mang Junaid di takar itu teu naon. Alah heueuh meureun si Mang Junaid ciga bayar hutang, ke urang kartu heula nya. Kedeung. Pegawai si aku ngepau ku aing sia. Mang Meri ningali si Mang Junaid. Naon teh di dieu eueuh. Masuk si Abu yang poe di dieu. Ah, waduh sulang handball teh. Kemana tuh? Wah, sulang head kemarin ngeuna ka aing, Bapak. Anjing si eta mah di ka dieu. Sulang head, Bapak.